Alhamdulillahirabbil alamin. Alladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyuzhirahu 'alad dini kullihi wa kafa billahi syahida. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah, amma ba'd. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, asyamu wal Qur'an yasfa'ani yaumal qiyamah. Bapak Ibu, para pemuda, oke para pemudi, alhamdulillah dinten ayeuna minangki dinten anu ka sabaraha Bu? 15. Anu ka 15. Jadi kita sudah memasuki setengah dari bulan Ramadan. Karena pada tahun ini jumlah puasa di bulan tahun ini adalah 30 hari. Berarti kalau sudah 15 atau hari, kita tinggal 15 hari lagi ke depan. Dan ini sudah mulai terlihat wajah-wajahnya, wajah-wajah deket ke lebaran. Ya, terus mulai deng-dek ke lebaran gitu punya pengajian, terus mulai dareng dek. Deng-dek ka mana? Deng-dek kana kue kaleng, ya. Kana enog, kana tarigu, ya biasa aja, ya. Tetapi yang harus dipahami oleh kita adalah bagaimana kita memahami bahwa saum yang kita lakukan ini betul-betul akan membuat seseorang itu ada perubahan dalam hidup. Da unggal tahun ge urang teh puasa, Pak. Bade nuju corona, bade teu corona, puasa mah jalan we. Mata kamarinya rek puasa urang deg-degan sieun Salasa, sieun Rebo, wah. Salasa Rebo keur nu puasa mah deg-degan, keur nu teu puasa mah moal. Da puasana ge henteu. Naon sababna? Da tara deg-degan anu tara ibadah mah. Nah, yang harus dipahami oleh kita itu adalah apa? Bukan masalah kita beres dan tidak beresnya. Naon sababna? Ari sekedar beres mah gampil. Da ku urang ge teh teu karaos Pak, ieu sebenarnya mah puasa teh gitunya, jol asa rek beres we gitu kan. Yang menjadi persoalannya adalah bagaimana kita mengetahui naon sababna ku Allah dititah puasa. Ibu-ibu, bapak-bapak, tiap tahun kita ataupun kita tiap tahun puasa, tapi kadang kita tidak tahu naon sababna kudu puasa. Kenapa? Karena begini ya, saya jelaskan aja karena ini tidak akan lama karena menjelang buka ini ya. Jadi untung kaburitan di masjid. Tong kaburitan di dieu bisi ibu teu kabur buka. Nya, matak jam 5 kudu tos bubar. Ngarah naon? Ngarah teu ningalian jam. Nah. Jadi gini. Ada dua potensi yang diberikan oleh Allah kepada makhluk. Yang pertama adalah akal. Manusia dikasih akal. Yang kedua dikasih syahwat. Ku Allah tadi pasihan Bu syahwat jeung akal ka urang naon ku Allah teh kasadayana makhluk. Tapi ku Allah dibagi tilu. Keur malaikat, kanggo sato, kanggo jalmi. Dibagi-bagi ku Allah teh henteu sadayana sami. Ku Allah dipasihkeun ka malaikat bunya Pak, ku Allah dipasihkeun akal, tapi malaikat teu dipasihan syahwat. Malaikat ku Allah dipasihan akal, maka tugas malaikat mah pasti taat ka Allah. Moal aya malaikat nu ngabantah. Naon sababna? Sabab anu nyababkeun ngabantah mah di mana aya syahwat. Ketika oleh Allah diberikan ini syahwat ataupun apa akal, malaikat tidak membantah kepada Allah. Cek Allah, malaikat kudu kieu jadi. Ada malaikat yang dia bertugas dengan akalnya itu dia tiap hari, malahan tiap detik.
aya malaikat anu engke tugasna teh can aya ayeuna teh nuju ngadagoan we engke tos dipiriwitkeun ceuk Allah bakal bertugas. Contona malaikat Israfil. Malaikat Israfil mah dugikeun ka ayeuna can dibere tugas ngahulang we ayeuna teh. Tapi kade Pak ngahulang ge eta teh keur tugas. Kenapa? Karena malaikat kalau dia punya syahwat, kalau seandainya malaikat dikasih syahwat, malaikat Israfil ku Allah tos disiapkeun. Ieu nya contona trompetna. Da eta teh gogodana lamun aya syahwat mah hayang ditiup. Nya hayang ditiup hayang ti ayeuna cenah naon ieu geus kesel 900 tahun ti zaman Nabi Adam. Tapi karena malaikat tidak memiliki syahwat, dia tunduk pada Allah, tidak membantah, ngantosan we engke nepikeun ka ceuk Allah teh sok ayeuna tiup. Lamun encan mah dugikeun ka ayeuna ge encan, Bu. Tapi ada malaikat yang 24 jam dia itu bertugas. Siapa? Malaikat yang mencabut nyawa. Malaikat menyebut nyawa 24 jam. Tidak boleh ada banyak ayeuna manusia rek maot jam 12 peuting cek Allah teh cek malaikat teh heula atusna abdi nunutan heula moal bisa. Naon sababna dan nunutan jeung sare mah eta mah atau pagawean anu aya syahwatan. Kenapa? Karena tidak dikasih syahwat otomatis 24 jam yang kasih rezeki malaikat Malik Pak nu ngatur ieu surga dan neraka ada malaikatnya. Belum ditugaskan oleh Allah untuk menjaga karena belum ada. Jadi sakali deui Bapak Ibu tong dianggap jelema cicing eta teh teu digawe. Lamun cicing keur taat ka Allah eta teh digawe jeung gede pahalana. Caricing taat ka Allah. Beda jeung ku corona, cicing di imah lieur kana otak. Nya, ada cik corona masna caricing di imah, leuheung mun loba duit. Lamun loba duit mah cicing di imah ge leuheung punya ieu mah nya teu boga duit cicing di imah nya jangar atuh can budak daring inungna darting. Ya. Jadi beki loba we masalah teh nya ya gitu. Kenapa? Karena ada perbedaan. Malaikat dikasih oleh Allah akal. Ini hebatnya Bu. Akal itu membuat orang itu taat, membuat orang itu dia tidak pernah membantah, membuat orang itu setia, itu dengan akal. Tetapi malaikat tidak dikasih syahwat, maka malaikat tidak makan, tidak minum, tidak berhubungan dan tidak tidur. Moal aya malaikat nunutan, moal aya malaikatmu keur tararuang. Kenapa? Karena tidak ada syahwat untuk melakukan itunya. Ku Allah teu dipasihan. Yang kedua, bapak-bapak, ibu-ibu, para pemuda-pemudi, ada makhluk Allah yang dikasih syahwat tapi tidak dikasih akal. Itu namanya binatang. Sato mah ku Allah teu dipasihan akal, Pak. Matak sato mah tinggal Bu. Sato binatang makan, minum, berhubungan dan tidur. Lihat aja. Otomatis karena malaikat tidak dikasih akal atau tidak dikasih syahwat, malaikat tidak berhubungan dengan jenisnya ataupun lawan jenisnya karena tidak ada lawan jenisnya. Karena apa? Karena sumber untuk dia berhubungannya tidak ada. Da libido mah tina tuangeun sareng leuteun. Lamun tuang jeung leutan teu libidona turun. Matak bulan Ramadan di siang hari kenapa tidak boleh berhubungan? Karena libidonya juga enggak ada. Lain gak ada Bu, nurun. Naon sababna? Da tidak ada untuk menyuplainya. Tuangeun jeung nu dileueut ku urang eta anu naikeun libido jalmi, kahoyong ka istri teh tidinya, Pak. Matak dengan sahur Nabi, ya marsaros syabab manistato aminkumul ba'at. Hei kepada pemuda, kalau Anda sudah mampu untuk kawin-kawin, fa ilam tastati pasya maka atau tidak mampu maka saum. Kenapa? Dengan puasa menurunkan itu. Dengan puasa, tapi kalau malam hari itu kan begitu muncul lagi. Kenapa? Karena ada makanan dan minuman lagi Bu. Tah malaikat mah teu dipasihan eta. Makanya malaikat tidak memiliki alat kelamin. Karena apa? Buat apa alat kelamin juga? Karena tidak bisa berfungsi. Karena tidak ada unsur yang untuk membuat seperti itu. Tapi sato mah ayanya. Tinggal hayam, entog, muning, domba, nya ucing, aya Pak. Naon sababna? Makan, minum, dia tidur dan berhubungan. Otomatis alat kelaminnya ada. Tapi satu teu dipasihan akal. Mata lamun ibu bapak keur moe pare terus aya hayam macokan tong nyarekan hayam. Gara-gara hayam dicarekan. Ieu cenah hayam saha? Tuh, tinggal bahasana ge. Hayam saha? Moal aya nu nanyakeun saha jang ngaranna? Moal.
Kenapa? Karena ayam, binatang dia tidak tahu. Kenapa? Dan ayam ataupun binatang tidak tahu itu pare siapa, itu daging siapa, itu tumbuhan siapa. Ieu imasaha moal apaleun sato mah. Punten bapak-bapak ibu-ibu, ieu mangadidik sadayana nya. Tong dibiasakeun nyarekan binatang, nyarekan sato lamun manehna keur ngalakukeun hiji perkara. Sok Bu Ibu, saya sampai lihat ini ada orang yang lagi ini moe pare Bu, aya hayam macokan di baledog Pak eta hayamna nepikeun ka pengkor sampeanana. Ceuk hayam teh naon cenah salah abdi. Teu puguh-puguh jeung maledog ka abdi cenah. Kenapa? Karena ayam tidak memiliki akal. Ayam tidak tahu ini milik siapa. Ayam tidak tahu ini ataupun ayam tidak tahu ini boleh atau halal haram teu aya. Hayam Bu, aya ucing asup ka imah urang. Ucing teh jol gegel kana hulu hayamnya. Da urang teh aya sesa urut saur. Di dahar ku ucing eta ge kenang nang haneutkeun da geus hidung si hulu hayamna teh. Nepik baka naon sababna da dibikeun ka batur lebar habeunna dihaneutkeun. Nepikeun ka tong boro-boro ucing hayam teh apaleun eta huluna. Nya. Si ucing teh ngegel Bu, tuang etanya si hulu hayam teh. Katingali ku urang teh jauh ngaleos ku urang teh di baledog ucingna. Itu ucing teh cenah di baledog. Gak perlu. Kenapa enggak perlu? Karena binatang melakukan sesuatu itu tidak ada akal. Dia tidak tahu ini halal, dia tidak tahu ini haram, dia tidak tahu bahwa ini adalah apa, bahwa dia itu ataupun dia itu najis dan tidak najis. Aya ucing lebat ke masjid, tong disebut bager. Tuh cenah ucing teh ni resepnya bager soleh sok ka masjid. Cek ucing teh peperieun jelema tara atuh cenah. Ya, da jelema tara ka masjid nya diumumkeun anger we. Akhirnya apa? Kucing enggak perlu disebut bager. Kenapa? Karena kucing dan binatang apapun dia tidak memiliki akal. Bapak-bapak, ibu-ibu, ini pahami oleh semuanya. Jangan memarahi binatang yang dia sedang melakukan sesuatu yang menurut kita salah, padahal itu menurut binatang itu sebetulnya tidak ada masalah. Paham Pak ya Bu? Kali deh nya si aya manuk kaserang urang gebahkeun we hungkul. Gebahkeun. Naon sababna? Teu kudu ku urang manukna dicarekan. Da manuk moal apaleun keur nyarekan urang. Sabab lamun urang milu nyarekan sato berarti urang nu teu ngarti yen urang teh ku Allah dipasihan akal jeung syahwat. Kenapa? Karena manusia tidak hanya dikasih akal, manusia tidak hanya dikasih syahwat, tapi ternyata manusia dikasih dua-duanya. Jalmi mah dua-duana dipasihan. Tinggal bunya ye, contohnya ye, ibu ye ninggal bapak aya kenceleng. Beda deg-degan lamun moal mereh mah sia kenceleng ngaliwat. Naon bae dan naon aya akalan nya, tapi lamun ayeuna urang ningali kenceleng we teu deg-degan berarti sarua jeung naon ban sarua jeung hayam. Da hayam ge lamun aya kenceleng ngaliwat teh santai we, hayam mah teu boga pikiran. Tapi urang alah sia era euy cenah ari rek dibikeun ieu na keur meuli kerupuk banyur. Ari teh dibikeun cenah era ngaliwat tungtungna kumaha wajar, itu namanya manusia Pak. Kenapa manusia ada begitu? Karena dia punya akal dan punya syahwat. Model bu ngalangkung, urang nuju ngaos ngalangkung, aya era naon jelema eta teh. Jelema, irsin cenah naon batur ngaraos abdi henteu, teu naon tah eta jalmi, naon margina aya dua, syahwat jeung jeung akal. Manusia dikasih. Makanya dalam Al-Qur'an Allah Subhanahu wa taala mengatakan kalau manusia itu syahwatnya tidak diatur oleh akal, tidak dijaga oleh akal, maka dia akan lebih sesat daripada binatang. Balhum adol. Dia akan lebih sesat daripada binatang. Tinggal bu urang contohannya ieu. Urang contohan. Aya teu lamun ayeuna mun sato itu bisa ngagadil indungna Pak. Sato mah bisa ngagadil indungna, sato mah bisa ngalawan ka bapana. Naon sababna? Da boga syahwat, tapi teu boga akal. Tapi lamun aya jelema, maaf ini, ada orang yang dia itu ngagadil indungna, ngagadil bapana, berarti dia sama pada waktu itu seperti binatang. Kenapa? Karena atau naon sato mah ngagadil indung bapana ge da teu aya akalan. Da moal apaleun eta indungna jeung moal apaleun eta bapakna jeung teu aya di sato mah konsep kumaha birrul walidaini, bagaimana berbakti kepada orang tua.
Teu aya di hayam moal aya. Geus pasea dipacok Bu hayam mah. Domba lamun geus pasea digadil, tapi jelema lamun ngagadil indung bapana, macok indung bapana balhum adol. Dia lebih sesat daripada binatang. Betul kan? Seperti itu. Kenapa? Karena binatang dikasih akal untuk menjaga jangan seperti binatang. Manusia mah ku Allah di pasihan eta teh ngarah teu siga sato. Tapi manusia terkadang ibu bapak tidak paham bahwa ternyata sesuatu itu dikuncikan seperti itu. Apa? Ini ngadoa. Ngadoa nya kumaha doana? Doa aya ini kumaha? Lan teu arapal panggian atuh. Ibu aya doa aya ini ya. Doa aya ini kumaha? Teu apal. Nya tos teu apal mentong diapalkeun. Lamun apal bacakeun. Panggian atuh ibu-ibu aya ini da teu apal doana. Nya begitu. Ya, mudah-mudahan enggak ada apa-apa ya. Mudah-mudahan sedikit. Nanti pulang dari sini lihat di berita, biasanya ada. Ya, biasanya ada daerah mana yang kena. Ya. Dah dulu ya. Sok sekali deui punya sok sekali deui kan bae da urang lamun aya ini ge keur ngaji nya lamun karu guru ge urang jihad sakitu we tong kalaluar lebar nya malahan manu di luar arasu mumpung aya ini ya sok mumpung jihad lalawara Bu model ieu pan musibah mah kieu lamun nuju musibah terus anjeunna teu damang ta eta teh ngiparatan dosa. Mata kamari anu kenging positif COVID 14 dinten dikiparatan dosana ku Allah. Nya 14 dinten Pak dikiparatan pan saur Nabi lamun kena panyakit kiparat dosa. Lamun ngantunkeun eta teh syahid. Lamun sehat rezeki kitu we hirup urang mah. Mata saur Nabi geuningan ajaban minal mukminina. Orang mukmin mah sadayana jadi naon? Jadi pahala kaum urang. Model ibu aya nu ngomongkeun. Di Islam mah diatur Bu, lamun aya nu ngomongkeun urang antep we cenah ngomongkeun, ngarah beak dosa urang. Hese dosa urang ngahaja dia punya beak. Ari diomongkeun mah beak malahan neangan. Teu ngomongkeun abdi kitu. Sok. Nah, abdi asal loba dosa gitu ya gitu nya. Ngahaja mah hese. Mata kitu dina Islam mah sadayana ge jadi pahala. Anu ngantunkeun syahid punya ku corona anu ayeuna positif dia dikiparati dosanya selama diisolasi 14 hari sampai 21 hari yang dia itu pun nanti dia sehat itu jadi rezeki bagi kita. Makanya itu. Kenapa? Karena manusia itu punya akal. Kan manusia punya syahwat. Sok tinggal Bu. Doma lebet ka kebon. Ngadahar daun ka sampe. Tos we. Tos ngadahar daun sampe, doma ngaleos. Doma ngaleos. Tara mikiran doma naon tara mikiran doma nepikeun ka rek macul teh sampeuna moal. Tapi jami tinggal Pak. Bu, jami lebet ka kebon sampe di kali sampeuna. Di ala da tangkalna petik daunna dibawa eta pagerna diringkit keur naon pager keur meuleum sampe nya eta teh Bu Pak masak sampe teh di kitu si sampe teh dibedel dibungkul naon si kulitna teh cek doma teh mudah-mudahan we aya keur abdi cek doma teh nya ye mudah-mudahan we aya keur abdi cenah naon dan giningan bea kabehanana tangkalna dibawa daunna dibawa sampeuna cenah dipasak harapan doma cenah sugan we kulitna mah keur abdi kapikir ku akal jelema tinggal Pak ku akal jelema kapikir nu tadina keur doma ku jelema dipikir dikulub daunna disiksik digoreng make oncom cek doma ye kada demes tidinya mimitina aya kadedemes teh eta ti doma eta teh nya tapi da manusia mah kapikir Bu ngadamal nu kitu kapungkur ibu ningal apanya aya tukang ayam goreng tinggal eta teh si eta teh si ucing teh ngadagog sugan we aya tulangna keur abdi cek ucing tanya dan naon margina ningali tukang ayam goreng nu dalahar loba alungkeun tulangna da keur naon da keur ucing naragog ku di tukang ayam goreng begitu ayam goreng tulang lunak ucing ngaleos
Ucing teh jol ini teh naon sababna da dina tulisanana ge ayam goreng tulang lunak ceuk ucing beak jeung tulangna jalmi tinggal Pak ku syahwat tapi kapikir anu tadina para ucing ge nepikeun ka kumanehna mah direkayasa nepikeun ka bisa dituang sabab naon manusia boga akal hoyong kuninga riwayat gehu pedas lan hoyong apa riwayat gehu pedas eta teh jalmi Bu ningali ieu teh si jalmi eta ena teh jadi pengusaha gehu pedas ningali jalmi nuang gehu jeung cengek dina panangan kenca gehu dina panangan katu begitu makan duanana usik cek manehna teh karunya sedanya hayang ngadahar gehu disama di ladaan dicengekan duanana kudu usik prage dahar gehu duanana leungeun kudu digawe kapikir ku anjeunna akhirnya apa diambil cengeknya disiksik diasupkeun kana jero tahu jadi we gehu pedas akal manusia sampai seperti itu. Jadi bapak-bapak, ibu-ibu, makanya ketika manusia itu diberikan akal dan syahwat oleh Allah, maka manusia di dalam Al-Quran berubah menjadi 4. Nah, ayeuna mah jadi 4, Bu. Ya, nu kahiji Allah menyebutkan manusia dengan kalimat An-Nas, ya ayyuhan nas. Nu kadua Allah menyebut manusia dengan laqad khalaqnal insan. Allah menyebut dengan kalimat innama ana basyarun. Yang keempat Allah menyebut dengan ya bani Adam. Beda-beda eta teh dina Qur'an. Sabab naon? Manusia mah aya akal sareng aya. Nah, aya naon? Aya akal sareng aya syahwat. Mata ku Allah dibagi. Naon sababna? Tinggal dina Quran aya ya ayuhan nasu budu hiji. Dina Quran aya laqad khalaqnal insan manusia keneh 2. Dina Quran aya innama ana basar manusia keneh. Dan yang ketiga yang keempat ya bani Adam. Apa perbedaannya? 1. Kalau Allah menyebut nas untuk manusia, itu adalah manusia ditinjau bagaimana dia beribadah kepada Allah. Mata tinggal Pak rata-rata dina Quran namun Allah pun menyebutkan nas ya ayuhan nasu budu. Jami anu tara ibadah disebutna nas. Hartos. Ya? Jadi paham? Orang yang tidak pernah ibadah itu namanya nas. Apa nas teh? Monyet badan. Ya. Leres naon sababna dina katerangan manusia wala atau walaisan nasil bil ibadah. Apabila manusia tidak beribadah maka dia itu kal nasnas, dia itu seperti apa? Kera dia itu. Ku Allah digambarkeun mata nas mah sakali disebutna manusia tapi lamun nas 2 kali itu artinya kera. Makanya jalmi ku Allah wa ma khalaqtul jinna wal insa illa budun. Kenapa? Karena kuncinya dia sudah ataupun apa? Harus beribadah. Matak ibu ayeuna puasa sabab naon? Keur ngukur kemampuan manusana urang. Lamun anu tara puasa berarti tara ibadah. Berarti eta teh saha? Nah itu bukan saya yang ngomong, keterangan begitu. Urang salat keur naon? Ngukur ibadah urang Bu nya. Pak, urang ngukur jamin utara sholat. Begitu aja cara mengukurnya. Kenapa? Karena manusia ketika oleh Allah disebut nas itu adalah konteksnya sedang beribadah. Yang kedua al-insan. Apa al-insan itu? Manusia itu berbicara tentang akhlak. Kalau manusia memiliki akhlak itu namanya insan. Makanya dalam Quran begini, laqad khalaqnal insan fi ahsani huluk didinya apa? Contoh, punten ibu, kumaha tuang, kumaha ngaleut, kumaha bobo, aya aturana, kumaha nyarios, kumaha panggih jeung kolot, kumaha panggih jeung babaturan, aya aturanana disebutna akhlak, adab. Kenapa? Itu disebut insan. Maaf, manusia yang beradab, manusia yang berakhlak itu namanya insanun. Tuh, gitu. Nu katilu naon?
Basyar. Kalau Allah ataupun kalau Allah berbicara basyar, itu adalah apa? Allah berbicara tentang hukum biologis, tuang, leueut, hubungan, bobo, eta disebutna basyar. Mata dina Quran tinggal ainnama ana basyarun mislukum. Nabi jeung urang sarua, sarua dina naon apa? Tuangna sami, ngaleueutna sami, bobona sami, peurem pedah. Ah nasigan nya Nabi mah bobona teu peurem, sarua ku. Tuangna ka dieu sami nya. Moal aya nu tuang ngalangkungan nu sanes moal kajabi lamun tos teu damang. Ada orang yang dia makan lewat apa? Disuntik dari sini. Ada yang dari sini. Kenapa? Itu apabila sudah tidak berfungsi yang lainnya. Tapi kalau masih berfungsi dia makan dari sini. Kemudian orang itu minum dari sini. Ketika tidak berfungsi diminumkan dari sini. Yang penting ada saluran. BAB dari mana? Dari belakang. Semua oleh Allah diatur. Tak ieu disebutna basyar. Kartos ibunya. Kabayang teu urang. Tinggal Bu, Bapak sadayana nya. Hiji, manusia dititah ibadah. 2, manusia kudu boga akhlak. 3, manusia kudu boga biologis. Anu kaopat, manusia kudu hirup sosial. Disebutna Bani Adam. Tah, kieu nyambung. Nya aya tatangga teu damang susul ku urang doakeun, tah eta Bani Adam ngaranna. Aya jami, aya kaparyogian, ibu manawi gaduh uyah teh mah tong pedit. Cenah abdi ge teh mah meserna awis na uyah teh dasar sarua asin. Beda naon bedana jeung korong. Ya. Nya, beda saeutik peragenya. Kenapa? Tapi orang terkadang itu berat melakukan seperti itu karena manusia ketika mengukur dalam dirinya berarti harus 4. Kita dikasih akal oleh Allah. Kita dikasih syahwat oleh Allah. Lihat, dari akal dan syahwat ini melahirkan 4 manusia atau 4 karakter manusia. 1, ahli ibadah. 2, memiliki akhlak. 3, dia ada biologis. 4, ada sosial. Mata anu disebut sehat numutkeun Islam teh 5. Teu. Nya. Kade Bu, anu disebat sehat dina Islam aya 5. Sanes sehat teh sanes acalang-acalangan. Nih resep itu nya Pak batur mah ningali acalang-acalangan sarehat. Cantang tuh acalang-acalangan sehat. Sok ku ibu tinggal. Nah jami anu murungkut we di imah gering. Pak cenah bapak mah geringnya naon murungkut wae di imah. Cantang tuh, belum tentu dia sakit. Kenapa? Ibu lamun ningali batur acalang-acalengan niresep baturnya ningali ka kabalanya, cantang tuh sehat. Naon sababna? Sehat menurut Islam itu ada 5. Sehat menurut holistik ada 5. 1, rohaninya sehat. Awas, mun awak jag-jag tapi tara ibadah berarti gering. Teu damang jamin. Wah usahana mah Pak ti subuh nepikeun ka budugikeun ka wengi Bu, nepikeun ka urang teu papanggih jeung caroge naon sabab dia mana luar biasa. Tapi salaki urang can pernah katingali salat berarti teu damang. Teu damang naon? Rohani kaganggu ieu. Pak atuh salat puasa, di bawah puasa anger we mah. Pas na puasa da ieu bapak teh na sok mah. Bulan Ramadan teh mah we eta mah. Begitu Syawal cager. Nah, apa cing unggal Ramadan teh panyakit teh mah deung nya bapak kitu ka harti cenah panyakit bapak mah anger we Ramadan cenah. Mahna teh Syawal cager we. Oh, berarti ieu jami teh Bu sehat awakna ngan teu sehat rohanina. Dibawa ka pangajian eueuh waktu. Payu urang ngaji yuk tinggal batur mah tinggali resep cenah ka pangajian mah eueuh waktu jeung we mama sibuk bapak mah cenah lamun bapak dibawa ngaji atuh moal meunang bati moal meunang duit ta eta sehat awakna tapi teu sehat rohani. Kade Pak wartosan hirup jelema moal lila lamun dipake neangan dunya capek awak kayak gering sagalana aslina sok no sim kuring penak jeung jami anu artosna miliaran tapi teu bahagia. Naon? Anjeunna mah nangis unggal dinten, tuangna unggal dinten naon? Kecap jeung sangu 3 senok, artosna miliaran. Sok coba. Restoranana 13. Restoranana 13, tapi ku Allah dipasihan panyawatna diabetes. 700 diabetesna. Tuangna naon? Sangu 3 senok sareng kecap. Mun bade tuang disuntik insulin.
Unga bade tuang sunti, tuangna 3 senok sok kabayang teh. Siga nu loba bener duitna mah loba, tapi boga kaganggu naon lain. Naon dia punya penyakit apa? Dia mentalnya tidak kuat. Kitu ceurik. Mun anjeunna ngalongo ka restoranana nangisnya grup Pak. Batur cacelebekan nuang ieu manehna kecap deui. Nya bari eta ge bari disunti kecap deui bari disunti ku sim kuring tah. Urang mah alhamdulillah Pak bunya teu boga restorannya urang, tapi sagala beres-leres. Unggal restoran diliwat ku urang. Nya liwat we ku urang. Eueuh anu lewat, nila bakar lewat. Sate marangi lewat. Wah eta unggal restoran 13 restoran diliwatan kabeh. Akhirnya asup ka imah ngagodog mie beres kan bae. Naon daripada itu sok restoran 15 urang mah mie wae geus asup sok ibu mah alhamdulillah Pak urang mah sok sagala asup bancet bangkong nya batur mah tinggal rek tuang wae usad abdi mah disuntik. Berarti yang kedua yang disebut sehat adalah apa? Yang kedua mental. Lalu mental Pak awas pu jalmi aya anu beungar tapi mentalna awon. Kenapa? Karena mental juga harus sehat. Kalau mental tidak sehat itu juga akan berpengaruh terhadap unsur insaniah kita. Orangnya nggak bagus. Yang ketiga emosional. Emosional juga harus sehat. Kenapa? Orang pemarah itu nggak baik. Nggak baik. Walaupun dia itu kelihatan ganteng, cantik, gede amak mah anger ta, gering ta emosina. Mending keneh goreng we bager. Nya. Orang kemudian apa Bu? Lihat saja ya. Orang kemudian lihat, oh ibu nih gelis tapi goreng hate. Nya gelis goreng hate. Kabekina teh kitu we ngomongkeun teh kau batur maju teu ngeunah kana hate. Pasna tingali batur mah geus meuli deui TV napel dina tembok. Ari urang haben we remote ku sampean. Nu eta teh geuning anu bari nangunyar teh geuning ngomekeun remote teh nya. Atukeun bae tapi goreng hate jalmina nya ge geulis aya nu ganteng Bu tapi anjeunna teh sok gede amat nu kitu disebutna gangguan emosi. Ku jalmi mah sabar nya bageur ka batur penat jeung jalmi serenge di bunga teh penat jeung urang teh naon sababna ceuk Nabi jelema teu kudu loba sedekah lamun teu boga duit cukup Anda tersenyum itu sudah sedekah. Matak nu gelo mah sarehat sedekah wae. Ungah jeung jelema jeung saha wae serenge sok. Urang mah papanggih jelema ge alhamdulillah. Itulah Pak kuncinya. Kemudian yang keempat sosial. Apa sosial? Berhubungan dengan orang. Saya Bu puntennya ameng kada ka kotanya di komplek-komplek aya jalmi 3 dinten ngantunkeun teh anu apaleun. Begitu didobrak teh tos bau bangke. Naon da jalmina teu wau jeung jelema. Teu wau, kitu we ngageuleuyeun. Jadi make mobil asup garasi kunci. Kaluar deui teh teng tarasugan muka panto lamun ngaliwat teh Bu. Aya tatangga ngariung teh tara buka muka panto. Kitu we ditutupan panto mobilna ge hideung ngarah teu katingali ti luar. Begitu ngantunkeun teh nu apaleun tah eta. Manusia akan rusak dengan akhlaknya seperti itu. Tuangeun hoyong uninga Pak. Tara masak Bu anjeunna mah ti restoran we tapi unggal dinten teh ditingali teh dina sampahna teh sesatuangeun sararae keneh piceunan we da teu wau jeung tatangga. Tapi lamun pawuh jeung tatangga mah moal aya atuh. Ye ibu abdi gaduh sayur haseum. Alim haseum mah sanes sayur asem. Nya kan beda saeutik asem jeung haseum. Ya aya mohon mangga atuh ieu manawi bade hayu sayur kacang eta teh ciri bagi matak cek Nabi geuningan sosial mah ida tobajita marokotan paaksir ma'aha wa ta'ahad jironaka. Apabila Anda itu memasak sayur maka perbanyak airnya dan bagikan kepada tetangga. Tah teh ngajarkeun ngarah jiwa manusia teh naon sosial. Karaos kumaha? Karaos Bu nuju naon Pak? Nuju positif Covid Pak. Lamun positif Covid eta teh karasa jiwa sosial teh naon sababna ulah papangi jeung jalmi jeung bojona we teu meunang 14 dinten teh di karantina we. Istri saya 14 hari 21 hari di karantina karena saat itu dinyatakan Covid. Saya juga tidak tahu soalnya Covid katanya diperiksa Covid Bu sim kuring 21 hari tidak terpapangi. Nah ulang we hoyong uninga mah Pak
nepikeun ka tuang wae digantungkeun dina naon dina pager tah ieu gantungkeun na pager asa urang jahiliyah cenah ya tiap nempo we tinu kaca kieu ieu angkat deui asup deui kitu we teu tiasa pernah sok kabayang eta teh kerek covid kumaha mun di jero kubur di jero kubur bisa teh ngagantungkeun tuangeun moal lamun dicokot ge ti handap urang lumpat engkena nya moal di jero tah kereku corona sampai ada yang begini ngobrol dengan saya Pak Karano Ustaz terasa katanya. Kenapa? Saya baru terasa begitu dinyatakan COVID itu terasa merasa diri ini betul berperlu orang lain dan ternyata yang terasa di jero kubur sigana leuwih tinggi. Di jero kubur leuwih tinggi. Hartos Bu. Eta disebut sehatnya sok kedah wawuh jeung tatangga komo engker baran omat. Ka dieu cenah ieu aya ranginang sok calukan we da moal asup moal da baroga sarua. Nya mengpeung baroga engke geus teu aya mah ya tapi orang masih seperti itu sampai kemarin Bu saya ada ibu-ibu dia ngebagiin kerudung dibagikeun kerudung Bu Haji ieu kanggo naon kerudung ieu mah Pak Ustad wios ngarah jalmi cenah anu teu ditiung ditariung dibagikeun sadayana wah ini luar biasa menurut saya adalah inilah yang disebut dengan jiwa sosial dan yang terakhir sehat yang ketiga yang kelima adalah baru ke fisik. Jadi fisik itu nomor 5. Nomor 1 mah apa? Dia harus sehat dulu rohaninya. Nomor 2 harus sehat apa? Mentalnya. Yang ketiga harus sehat apa? Kemudian emosinya. Yang keempat harus sehat apa? Emosinya ataupun sosialnya. Yang kelima dia baru berbicara tentang fisik. Fisik itu nomor 5 Pak. Sawios gular-guler ge. Aya jami lumpuh tiap dinten sodakoh. Setiap yang dia yang ngalongok sodakoh anjeunna Bu. Tapi anjeunna tos ditesa ka mamana lumpuh urang Bogor. Ngagoler we. Lamun aya nu ngalayat tukang beca, tukang naon di amplopan 50.000. Sampai aya tukang beca rutin ngalongok ke unggal poe teu ngabeca. Nah, da unggal ngalongok dibari 50.000 daripada ngabeca, mending ngalongok we cenah. Nya ukur nolol hungkul Pak Haji damang cing sehatnya balik deui 50.000. Tapi Bu Jamina alhamdulillah walaupun dia lagi lumpuh tapi dia kelihatan seger, sehat dan ternyata begitu dia meninggal dunia anu nyolatanana tingawitan anu beunghar nepikeun ka nu miskin murudul sadayana. Ta eta disebutna sehat. Walaupun dia sakit fisiknya tetapi dia sehat dan itu terbukti Nabi Ayub sakit 7 tahun tapi yang lainnya dia sehat sabar tidak marah istrinya juga harus atau sabar dia tidak ngomel ketika sakit itu tawakal ke Allah taeta ibu bapak jalmi mah moal pasti nu 5 leres hiji ibadah 2 emosi 3 pola pikir pikiran urang ka mana nu kaopat sosialisasi anu kalima fisik engke dina buka karaos sadayana sok engke dina magrib karaos sadayana bilih teh percanten nguping adzan magrib geus sok wah eta ngadenge adzan magrib ngadenge ti lohor keneh adzan Allahu akbar geblek ya Allah geus adzan deui adzan deui langsung Allahu akbar geblek langsung buka abah ieu mah adzan asar nah sarua jeung magrib adzan cenah nya ada adzan mah sarua tapi bapak-bapak ibu-ibu inilah kuncinya oke bukanya adzan begitu adzan Allahu akbar bu jawab kieu canak cai lep ka dieu dahabat doma wa batalatil uru wasabatal ajru insyaallah begitu lep ka dieu ibu bapak ngaraos nikmat luar biasa kartos tah eta disebut sehat. Matak lamun engke dina bukana teu bagja, teu bahagia, berarti aya masalah. Aya masalah. Naon? Berarti aya dosa nu dipidang. Da lamun bersih mah moal bunga ate apa? Sok tinggal ayeuna. Begitu lep langsung kabayang ti ayeuna dikumpulkeun bala-bala ge purupuk banjur cireng. Wah, sakeresek begitu adan tungkul tuang bala-bala hiji jawa wareg we ta eta nikmat eta nu disebut barokah teh barokah mah teu kudu seueur tapi naon rutin tapi sesuai dengan wadah kita ibu-ibu bapak-bapak inilah poin yang saya sampaikan untuk ibu-ibu bapak-bapak mudah-mudahan nanti menjelang Ramadan atau menjelang Idul Fitri semuanya sehat wal afiat sareng tong salempang lah insyaallah Pak
corona mah kaluarna tanggal genep dugikeun ka tanggal 17 nya. Matak dilarang mudik dari tanggal 6 sampai tanggal 17 sabab corona keluar tanggal genep. Kayaknya dugi ka tanggal 17 tidinya ayeuna cacat kana luar ayeuna teh. Matak ayeuna maracuhnya di jalannya. Da corona na teh can aya. Tangke tanggal genep mulai ayeuna teh wah ka mana keluar tol budi jaraga ayeuna kenal ulah aya jalma nu kaluar. Sabab coronana tanggal genep kaluarna. Engke dugi ka tanggal 17, tanggal 18 bebas deui. Nya. Tos lah ibu nu penting bapak sehat sadayana nya. Sehat wal engke ibu di mana urang tos penak jeung Idul Fitri sangakeun nyuhunkeun ka Allah ngadoa cing yakin mudah-mudahan doa urang dijabah ku Allah Subhanahu wa taala. Ngadoana ya Allah sehatkeun abdi panjangkeun yuswa pun anak sarolehkeun sadayana gampilkeun rezeki abdi sareng pasihan kasehatan sadayana jami-jami anu muslim sareng iman. Mudah-mudahan enggal dicabut ku Allah nya. Tasa kitu Bapak Ibu para pemuda jakab kalasan Ustad ngabujeng ka Majalaya tabu menjelang maghrib mudah-mudahan kabujeng kene urang bagi-bagi tos cekap ulah sakitunya insyaallah kita pangdi ibu bapak sadayana hatur nuhun cing sarehat wal afiat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.